A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walan tarda 'anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda. Al-ayah. Walau tardo lan ora pisan-pisan ridho angka saking sira al-yahudu sampai Yahudi wala nasara lan ora Nasrani hatta tattabi'a sehingga yen ta'an sira millatahum ing agamane Yahudi jeung Nasara. Dinahum tegese agamane Yahudi jeung Nasara. Qul inna hudallahi huwal huda. Qul ucap sira inna hudallahi. Ucap-ucap apa inna hudallahi satu meneh pituduh Allah. Ayil islama tegese agama Islam. Huwal huda. Huwa ya hudallah. Al huda iku pituduh. Iku utawi ya dan kurang bagus. Anu tamat mah jadi keur pasal wae. Huwa ya hudallah al huda iku pituduh. Wa ma'adahu dalalun. Manu teh barang ada kang selia kang ahlian ya makhluk ini hudallah dalalun iku sasar. Walain demi Allah yakti lamun lamu kosamin utawi lame iku lam kosam. Jadi ngabuang ieu na mukasabeh majrurna. Jadi sama wallahi lain. Wallahi lain. Jadi wala wa kosam mukasabehna dipikeun Allah. Jadi walain demi Allah yakti lamun ittaba'ta anut sira ahwa'ahum ing pirang-pirang hawanya ing pirang-pirang kapengene Yahudi jeung Nasrani allati yad'unaka kang pada ngundang kang pada ngajak ya Yahudi jeung Nasrani ka sira ilaiha maring ahwa fardon kira-kira deh ba'dan ladzi lam susana kang ja'aka teka ya alladzi ka sira minal ilmi saking ilmu al wahyi tegese wahyu minallahi saking Allah ma orang anak laka kudu sira minallahi saking Allah min waliyin apa kakasih yahfizuka kang ngaraksa ya wali ka sira wala nasirin lan orang anak kang nulungan yang nangka kang nyegah ya nasir ka sira min saking Allah alladzina atainahumul kitab. Alladzina utawi wong akeh kang pada ataina ngawehakeun kita hunting alladzina alkitaba ing kitab mubtadaun iku jadi mubtada. Jadi utawi wong akeh kang yatlunahu hale maca ya alladzina hu ing kitab haqqa tilawatihi kalawan bener macane kitab. Ayat rokunahu tegese pada maca ya alladzina hum ing kitab kama unsila kaya oleh den turunkan ya kitab wal jumlatun bi jumlahi hal di hal. Tadi ya sedunahu hale kan jumlahnya jadi hal. Wa hakun lan utawi lapan hak. Ya hak tilawati wa hak lan utawi lapan hak. Nusiba iku dinasabakan. Ya hak alal masdari ing atasnya di masdar. Wal khabaru ta khabare iku lapan ya ulaika yu'minuna bi ulaika iku tarisa budayane alladzina yu'minuna iku pada iman ya ulai bi kelawan kitab nuzila dan turunkan ya ayat fi jama'atin ing dalam jamaah dalam kelompok kodamu kan pada teka ya jamaah minal habisyati saking habsi wa aslamu lan pada manjing Islam ya jamaah wa mayakfur lan sapaman
yakfur waman lan sapaman yakfur kang kufur siman bi kang kitab ayat bil kitab tegese kalawan kitab al mukta kang den tekaaken bi ayu harifahu kalawan yang tang robah siman hu ing kitab faulaika humul khasiruna maka utai sabudayane faulaika maka utai sabudayane mayakfur hum ya ulai al khasiruna iku kang rugi kabeh lima sirihim karena membalik ke ulaik ilan nari maring neraka al muabbadati kang den lawasaken alehi bingat nase ulaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tardu'aka al-yahudu walan nasara. Asbabun nuzul menurut mufassir riwayat. Golongan Yahudi jeung Nasrani eta terus ngarongrong ka Kangjeng Rasul, ngadebat ka Kangjeng Rasul. Bahkan eta Yahudi jeung Nasrani ngajak ka orang-orang mukmin termasuk ka Kangjeng Rasul wanita ngajak. Baik dengan cara halus maupun dengan cara radikal. Eta orang Yahudi terus baik secara dirangkul maupun secara dipukul. Pokoknya mah hayu baik nama ngarahan supaya orang-orang Islam eta ninggalkeun kana agama. Laju mengikuti memeluk karena ajaran Yahudi atau lamun Nasrani ngajak Nasrani. Jadi orang Yahudi kekeh ngarahan baik supaya urang teh mengikuti karena ajaran manehna. Orang Nasrani gitu, boga visi dan misi hayang mengkristenkan seluruh umat manusia supaya mengikuti karena agama. Nah, pikir menanggulangi hal ini Allah Subhanahu wa taala nurunkan ayat. Cek Allah, "Wala tardu'aka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Walang tardu. Moal sampai irage moal ridhoeun. Moal senengan. Angka ka anjeun Muhammad. Al-Yahudu saat mual senangan mual ridwan Al-Yahudu tangkorak Yahudi wala Nasrani jeung orang-orang Nasrani, orang-orang Kristen baik Protestan maupun Katolik. Mual senangan sampai ilah eta mual senang na mual ridwana hatta tattabi'a millatahum sampai ke anjeun mengikuti kana agamana. Dinahum teh sama agamana. Jadi lamun can memeluk agama Kristen mau orang Nasrani eta mau senang hati. Orang can masuk ke agama Yahudi mah orang-orang Yahudi mau senang hati, mau ridhoeun. Tetap baik main ngarahan. Sampai kan orang mengikuti karena agama. Maka wajar orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani melancarkan berbagai macam cara dengan memurtadkan orang-orang Islam. Baik melalui budaya, baik melalui pakaian, segala makanan, diiming-iming ku jabatan, macam-macam. Sodorkeun ke orang-orang Islam supaya ninggalkeun agama Islam, terus memelukkan agama Yahudi, lamun orang Yahudi, lamun orang Nasrani, anu ngarahan ka urang, berarti kita memelukkan agama Nasrani. Karak anu seneng, karak bunga, karak bisa senyum. Wari moal, lamun urang mesti kekeh pageuh ka agama Islam, maya nama ceberut bae. Seri. Tanah hadi-hadi ada. Tetap baik mana mau kepisir misi supaya kurang dia mengikuti karena agamanya dengan mamerkeun budaya manehna melalui televisi, HP segala macam ditonton kurang diikuti kurang tak mengikuti mah urang seneng main hiji kacana beunang dan urang kitu nya sok kagoda bae padahal ya mesti bedakan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dia ayat dijadikan dalil ku para ulama bahwa orang teh kudu ekstra hati-hati menghadapi orang-orang Yahudi dan Nasrani. Nah sebabnya lantaran gitulah kan mesti bedaan ku Allah. Tetap baik hatana eta moal ridhoeun moal senengeun sampaikan orang mengikuti kana agama manehna. Maka orang kudu benar-benar hati-hati. Ulah sampaikan katipu daya kumaranehna. Mau bagi cara-cara manehna bikin memurtadkan orang-orang Islam.
Qul inna hudallahi huwal huda. Bedakan Muhammad. Sanyanya petunjuk Allah yakni agama Islam. Huwal huda, itulah petunjuk yang sebenarnya. Adapun agama-agama yang lain atau lain, wa ma'adahu dolalun, selain daripada agama Islam dolalun, sesat. Maka kurang bersyukur kalau Subhanahu wa taala memelukkan agama yang benar yaitu Islam. Inna dina indallahi Islam. Luar daripada Islam dolalun, sesat. Jadi kayak istilah semua agama baik. Daya. Maka bising ayat ini PPKN udah dihapus ya Pak. Karena Sarojik mengakui agama lain kita adalah benar kena hukumnya. Sedangkan pangeran lain, syariat lain, sedangkan agama yang benar mah hanyalah Islam. Atau itu mah bagian bagian ranah toleransi. Kurang anggap agama Kristen goreng atau emang gitu kan? Tuhana Trinitas urang kudu tak wahdaniyah tunggal esa. Itu mah tilu. Itu ge sarua ka urang eta nganggap dolar atau ulang marah. Emang kitu ieu dina kitabna. Dina Injil buatan manehna ngarang-ngarang leluhurna ge. Emang kitu diajarkeunna bahwa Tuhan itu adalah tilu. Dan juga ngalete kana Islam. Ngalete kana nabi urang atau eta mah wajar sebeda agama ieu. Jadi eta mah ulah sering laporkeun kitu mah. Sebagai tanah agama. Kecuali manehna ngaku goreng ka orang Islam deui, buku jamaah Islam aya goreng ka urang. Heuh mah kudu kudugan. Eta mah ka umatna keneh atuh tepkeun bae ajaranna ieu. Mentak urang teh naon sieun dilaporkeun emang kitu kan. Najan manehna nganggap semua agama baik, tapi manehna muluk agama Islam teteplah dina hatena mah berarti munafik manehna. Dina mulut menganggap semua agama baik, tapi ternyata manehna meyakini bahwa Tuhan itu adalah wahdaniyah, esa. Lamun dua tilu teu hati. Jadi nggak sebaik lemah dia mah peran baik jam masing-masing gitu ya. Yahudi ngaku goreng kan Nasrani ngaku goreng kan Islam. Ada Islam itu umat nama tulis tadi. Sebenarnya orang kamarnya ngaku goreng karena eta di Indonesia apa melanggar undang-undang. Kita menghormati karena kebinekaan, karena kemajemukan. Nah, jadi cek Allah sangatnya petunjuk Allah lah yaitu agama Islam. Itulah anu petunjuk sebenarnya nama. Seluruh daripada Islam dolal sesat udah diikuti. Walain demi Allah, lain tabakta kata lama kosong. Lain tabakta ahwahum demi Allah, seandainya maneh Muhammad mengikuti karena kahayang orang Yahudi jeung orang-orang Nasrani, allati yad'unaka anu mana eta Yahudi jeung Nasrani teh ngajak kapan ka anjeun, ngajak ka maneh ilaiha supaya mengikuti karena kahayang-kahayangna karena hawa-hawa. Fardon kira-kira tak andai kata maneh mengikuti karena kahayang-kahayang Nasrani jeung Yahudi ba'dan ladzi ja'aka minal ilmi setelah datang ke anjeun pengetahuan yakni wahyu, bukan datang wahyu bahwa kita dina Islam, bahwa Allah Ma adalah Ahad. Nus datang ke anjeun wahyu di Allah Subhanahu wa taala menerangkeun tentang ajaran Islam yang benar. Misalkan maneh kira-kira kena kalah mengikuti kana ajaran Yahudi, nuturkeun kana ajaran Nasrani. Malaka minallahi min waliyyin wala nasirin. Atuh moal maneh moal menang pertolongan ti Allah, moal boga kekasih. Jadi Allah eta moal jadi kekasihna deui. Allah eta moal jadi penolongna deui. Moal boga pelindung anu ngajaga ka maneh jeung moal anu nulungan yapna ka minhu anu maneh teh bakal dijaga Allah Subhanahu wa taala. Moal lamun buku geus datang wahyu, geus datang kebenaran, ikut-ikutan keneh kana Yahudi, ikut-ikutan keneh kana Nasrani. Atuh eta geus anu kitu mah moal menang moal ieu ti Allah eta manggil waliyin. Jadi Allah eta moal jadi penolongna, Allah eta moal jadi kekasihna. Geus bae sabodoke. Dua urang buku geus datang hidayah, geus datang petunjuk Al-Qur'an sebagai pedoman urang, hadis sebagai syariat urang. Datang ka urang, kunaon aya Yahudi ngajakan. Ayo cenah urang ordenan. Lamun Sundatan kudu ordenan supaya mantap. Ulah doang paeheun. Eta ajakan Yahudi, ajakan Nasrani, bener. Diundang urang, ngadon goyang di imah urang. Bingklek we. Eta geus Allah eta mau jadi penolongna, mau jadi kekasihna anu bisa ngajaga ka dirina.
Nah sebabnya aku mesti datang hidayah tinggal di jalan ke kalah habita karena syariat batur, kalah habita karena budaya batur. Ada yang pakai gamis dipoyokan bae ke Arab. Buku Rasul besok pakai gamis. Ada eta budaya-budaya barat. Waktu di komentar. Alladzina atainahumul kitab, mana tadi? Alladzina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawati. Jadi apa penyebab turunnya? Asbabun nuzul menurut mufassirin biriwayah, di antara golongan ahli kitab yaitu Yahudi dan Nasrani. Kan ahli kitab ya, Yahudi diberi kitab Jabur, izin Taurat yang hanya kami di rumah. Bahkan bawani yang kitab baru yaitu Talmud. Kita tetap percaya karena kitab menarik itu dirubah, direvisi, direparasi. Nasrani diberi kitab Injil. Kalau diganti ke Bible, setepal rubuh, berarti kan kita percaya kan kitab. Nah, jadi di antara golongan ahli kitab, baik itu Yahudi maupun Nasrani, keluar di antara kitab di musyrikin disebutnya. Ada Konghucu, ada Majusi, atau karena musyrikin. Ada yang disebut kafir kitab, ini kan yang memang asli kitab, nah ini mesti ubah. Ternyata di antara golongan ahli kitab, baik itu Yahudi maupun Nasrani, sekitar jumlahnya 40 orang. Anu 32 Nasrani sengaja datang berbondong-bondong ngalut-ngalut ngabandalut ngemat-ngematnya tang pinang datang ke Kanjeng Rasul di mana? Di daerah Habsi. Ada 8 deui golongan Yahudi. Sepertikan Yahudi banyak 8. 32 tadi ti Nasrani, 8 ti Yahudi, berarti kabehna sabaraha? Ayat 40. Jadi penyebab turunnya ayat 40 di ahli kitab baik Yahudi maupun Nasrani. Nya anu 32 eta ti Nasrani datang ka Kanjeng Rasul. Anu 8 mah eta ti Yahudi. Di mana? Di negeri Syam. Kuari mah Syam dibagi-bagi. Kari mah Syam doang negarana. Kuari mah dibagi-bagi Palestina, Yordania. Bahkan Yahudi ge ikut campur pada lama teu aya panggilan Yahudi benar ngerebut tentang wilayah rebutan. Sebelum kita berdaulat eta. Tapi kalah Palestina untuk berdaulat. Baheula disebut sampai Yordania, Palestina, ya eta Yerusalem, eta Sam disebutna. Eta 8 Yahudi di Syam. Sengaja dong ka Kanjeng Rasul. Kalau yang dipimpin Sayyidina Abdullah bin Salam. Betak Abdullah bin Salam itu sebagai pelopor manusia anu masuk Islam di kalangan Yahudi. Bisa ditanya orang pertama Yahudi orang pertama yang masuk Islam saha? Karena Abdullah bin Salam. Eta. Anu pertama kali masuk Islam eta. Karena Abdullah bin Salam. Entak lamun aya mu'alaf disebutna Abdullah sampai disebut Aduh. Maksudnya Abdullah. Lantaran pelopor pertama orang Yahudi masuk Islam itu adalah Abdullah bin Salam. Sok ngaran Abdullah kan? Atau disebut Adul. Panggilan tina Abdullah. Kata gitu, jadi diulangi. Penyebab di ayat ya, mana ayatnya? Walladzina atainahumul kitab ya. Jadi, mana tadi? Itu ya. Jadi ayat di antara golongan ahli kitab Yahudi jeung Nasrani eta sebanyak 40 orang berbondong-bondong datang ke Kanjeng Rasul. Ti Nasrani na 32 orang di negara Habsi. Yahudina 8 orang. Eta mah di negara Syam. Datang ke Kanjeng Rasul dipimpin ku Abdullah bin Salam mengucapkan 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dipelopori ku Abdullah bin Salam. Sehingga jaminan orang-orang tersebut 40 hati Allah Subhanahu wa taala sampai turun ayat diabadikan di dalam Quran. Kieu bunyinya alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati. Alladzina ari orang-orang ataina anu parantos dipasihan ku kami cek Allah. Dipasihan oleh orang-orang tersebut al-kitaba diberi kitab. Yani diberi kitab, diberi buku pedoman. Mubtadaun eta ditakdir di mubtada jadi utawi. Ari orang-orang anu ku kami geus diberi kitab
Yatslunahu haqqa tilawati. Yatsluna. Balik eta orang-orang tersebut membaca karena kitab nawas yatslu. Tina tilawah kan. Tilawah mah beda macana. Lamun yaqra'u hanya baca doang. Dibaca beres tanpa diartikan, tanpa ditadabur, tanpa dipikir-pikir maknana. Tetap kita menang pahala. Hiji huruf, hiji 10 kebaikan. Pahala luar biasa. Tapi beda jeung tilawah mah. Lamun tilawah mah nya dibaca kurang, nya diresapi maknana sehingga ketika orang baca menang petunjuk. Karena Al-Qur'an itu hanya petunjuk kan di sini petunjuk tentang tentang hukum, tentang tadbirah segala macam. Eta mah kurang incerna, mata kurang aja tafsir nama kieu. Sautak saya suka ingat ketika orang tadarus. Ingat orang kana maknanya ihdinas siratal mustaqim. Artinya nama ya Allah tunjukin kami kana jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang anu pantes dipasih nikmat. Model para nabi, para wali, para aulia, para sholihin, haikos itulah tapi umat ya Allah waladhdallin ulah ditunjukkan karena jalan orang-orang sesat, milik Fir'aun, Qarun, Haman segala macam. Maka hati kurang. Akhirnya itu yang doa setahu dan tetap dina agama Islam. Aju ketika haram, non kanyahoan ketika hal-hal anu sunnah, aya ketika pepeling. Mungkin kurang dapat diamalkeun dari saharti mah. Eta mah orang anu kudu maca doang. Kaharti henteu. Atuh putus maca Quran ngomongkeun di dinya la taqulur riba adhafam mudha'afa. Umat maneh ulah akan riba dengan berlipat ganda. Beres mentakwa sadaqallahul adzim langsung manggil Bang Emong. Tadi dia baca naon ceberan. La taqulur riba. Kunaon kana Bang Emong. Horeng mah teu kaharti kumaha. Lamun nyaho mamaha ge moal ieu. Ngan burung teu kaharti. Nah, ieu mah tilawah mah maca Quran bari diresapi maknana. Maka sok dina Al-Qur'an ge aya qori kan ya. Untuk acara selanjutnya yaitu pembacaan ayat Al-Qur'an yang akan disampaikan oleh seorang qori. Hanya baca doang kan qori mah. Tapi ketika diterjemahkan sok disebut sari tilawah. Tilawah kan. Anu sok di mana teh dengan menyebut nama Allah. Eta teh sari tilawah disebutna. Tilawah artinya diresapi maknana, diartikeun. Tah ya ari orang-orang anu kami diberi kitab. Sabari eta orang-orang tersebut teh membaca, meresapi karena kandungan kitabna haqqa tilawati dengan sabenerna pembacaan anu diresapi teh. Henteu disaliwang-saliwangkeun. Pangkori mah loba anu dijual mat Al-Qur'an mana ka mana keneh. Demi jabatan, demi uang. Ieu mah teu sabenerna bae gitu. Ayaqra'unahu tegas nama membaca teh karena kitab teh kama unzila sebagaimana diturunkan bae sabawaan bae. Haram ya haram, halal ya halal, diubah-ubah. Wal jumlatu halal kayak jumlahnya jadi hal teh. Hal maca teh. Wa hakun ari lapan hak. Nah, musibah eta teh bacaan asal jadi hak tilawati. Ditarkibna dengan al masdari atas jadi masdar. Wal khabar mana khabar apa tadi mubtada ya khabarna ya ulaika yu'minuna bih. Jadi orang-orang anu kami diberi kitab laju daek maca meresapi kana isi kandungna. Nah, itulah orang-orang anu beriman, anu percaya terhadap kitabna. Nuzilat fi jama'atin tayu ayat memang tadi diomongkeun bahwa diturunkeun teh fi jama'atin dina segerombolan, dina sekelompok manusia. Kodamu anu daratang darokak ngaleutkeun ke ngabandaleut ngamat-ngamatnya tangpin yang kakang Rasul minal habsati tiba ti negara Habsi, yaitu orang-orang Nasrani sebanyak 32 orang. Lanjut di orang Yahudina 8 orang di negara Sam. Waslamu di depan kanjeng Rasul masuk Islam secara serentak. Dipelopori Abdullah bin Salam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya baca syahadat. Mantap. Eta turun ayat ieu. Etalah cenah orang-orang yang percaya terhadap kitab. Wa may yakfur bihi faulaika humul khasirun. Sabalikna sahabat jalmana anu kufur, anu ingkar, anu napik, anu mengakui bihi terhadap kitabna, aya bil kitab ditegaskeun makana kitab al-muqta anu geus didatangkeun, geus didongkapkeun ku Allah kamarahanana. Bi ayu harifahu kalah diroba bugus dibeja dina kitabna bahwa mungkin akhir zaman aya nabi ngaranna Muhammad
disebutna pareklin mud admirable inti nama KBG karena Muhammad dirobah dedegana kieu dibejakeun dirobah faulaika humul khasirun, maka itulah orang-orang anu merugi. Eta mah berarti kufur kan kana kitabna, terpercaya. Jadi lamun urang diturun kitab di Allah, dirobah urang. Salajeng terpercaya kan kana kitab bawaanna. Salah ieu kieu. Terpercaya kan kamu nyalahkeun mah, sampaikeun berani ngarevisi, berani ngaedit, berani ngareparasi, berani ngarobah. Atau Injil jadi Bible. Jabur di Taurat jadi Talmud. Mentak hese berarti eta jelema terpercaya karena kitabna. Nah begitu mah berarti jakfur, terpercaya karena kitabna. Akhirnya terpercaya ka kanjeng Rasul ya jeung dirobahan ieu. Faulaika humul khasirun, itulah orang-orang yang merugi. Paling bisa disebut merugi lima sirihim karena kembalinya orang-orang tersebut ilan naik ke dikerabakeun kana neraka mau ka mana. Anu abadati balik dilawaskeun moal hitungna. Sallallahu alaihim terhadap orang-orang anu kufur terhadap kitabna. Diturunan kitab Jabur dirubah, Taurat dirubah, Injil dirubah. Akhirnya mainnya ya berarti dihukumi ingkar, itu mengakui terhadap kitab keserangan. Itulah orang-orang merugi. Maka anu tadi mah anu orang-orang percaya terhadap yu'minun anu percaya anu tadi amalkeun. Oh iya nabi terakhir teh benar ieu sosokna eta Kangjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dimulai rambutna, warna kulitna, dedeg-bangadegna sampai ke anak lengkap pada namanya kitab Jabur, Taurat, Injil lengkap. Ada terubah malah anu masuk Islam 40-an berbondong-bondong. Etalah orang-orang anu beriman. Anu kafir mata kalah dirobah. Akhirnya penurut ke Kangjeng Rasul eta mah merugi, bakal dikerapakeun ku Allah Subhanahu wa taala ke neraka. Nauzubillahi min dzalik. Nah, urang mah cukup ngambil pelajaran terhadap kelakuan orang-orang terdahulu. Sampaikan ya ayatnya menjadi dalil ke para ulama tina ayat tadi alladzina atainahumul kitab bahwa wajib urang teh kudu nekankeun pikeun golongan anu asalna Yahudi maupun Nasrani anu selalu ngieun onar, artinya kitab-kitab yang dirombak eta perlu diyakini kurang. Pasti jelema-jelema anu sok ngarevisi kana kitab-kitabna eta yakin seyakin-yakinna bakal dikerebakeun ke neraka. Eta dari dari kenal ku ahli akidah bahwa orang-orang anu ngarubah kana kitabna bakal ngerebak ke neraka. Eta urang ulah sok ngarobahan baik secara tekstualna maupun secara tafsirna. Ima kadang-kadang tafsirna ieu ayatna mah kudu wani ngarobah mah, tapi tafsirna ieu diacak-acak kaditu. Mentak ulah percaya urang ulah asal ulama bae akan tetapi kudu disodorkeun heula kana tafsir-tafsir anu sabenerna. Wallahu a'lam bissawab. Wal habibul ladzi qurja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awali muhtahimi ya rabbi bil mustafa batil maqasidana waghfir lana ma madaya Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi Mustafa balligh maqasidana waghfir lana Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.